kacariuskeun dina Gara Dwarawati. Di Karaton Dwarawati nyeta Prabu Betara Kresna tanapi Sinalendra Betara Kresna. Kasumpingan Arjuna Gatot Gaca kalayan Bang-Bang Jeningrat. Tekah kantun Astra jinga dawala kaya kajabi sejak laporan yen Dewi Sumbadra di paling urang-urang nagara Marwa Kerba anu ngawujudkeun kinawala. Yayi panengal, yayi kaula nun kula raka patara pangapunten ya kaula sejane pangan saya mangalebet sareng saya yi. Gatot Gaca kasep Gatot Gaca nak ua wa pangapunten Gatot Gaca wa mangalingis lingis mangga ua mangga. Aduh, yayi panengah, mangalingi yayi. Raka Batara pangapunten kaula, yayi Arjuna Raka Batara. Yaplingi yayi, aduh, asa bahagia. Tadi nakang rek lumampah, koe engke. Rek lumampah engke sore, tadi nama keningan datang yayi. Pangapunten Raka Batara. Ya plingih yai. Kacida sonona ka. Aduh, Raka Batara pangapunten Raya Arjuna. Yai adi akang Arjuna nuhun yai. Luar biasa bunga akan nutangku asa kaurugan madu karagragan yang bodas. Lawas ti lawas jenguk jadi adi tepang. Tadi nama akan rek sore-sore kaitu. Hayang nepangan saira asalina kompolak panon. Apun tenrai itu merojok tampar harapan taya ibar kasaira. Oh wios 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 tenenaun tenenaun. Kembali najeng lancur katiai. Apun tenweh rai teh boro hingga nelpon ngawe akeh kayu teh henteu padat jalan ku sibuk kayu oh terbaik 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 luar biasa ieu pertemuan anu kacida alusna yayi Arjuna adi akang yayi pungah akan utang ku kumaha Sumbadra sehat Raka Batara Sumbadra. Ampun Raka Batara. Sri Kani sehat. Sri Kani mah sehat. Ai Sumbadra. Aduh ampun Raka Batara sakedap. Kurai bakal diuningakeun calikeulah saya. Aya naon ieu teh? Yayi. Ampun ten rai Raka Batara. Nyungkeun lireun leureuh heula rai teh. Tos lumampah udag-udaga. Yayi. Ya naon teh? Pawang siang Sumbadra ya Kang Yayi Arjuna mi hape Sumbadra kade. Kade. Kade ambek kana sadami buukna kaluar. Leungit salamar Sumbadra awas deui. Akang mah mikeun Sumbadra aya dina masalah. Apunten Raka Batara. Mana Gatot Gaca? Asep Gatot Gaca nak mangyap tingih bageut. Toban. Wah, Prabu pangapunten putra Gatot Gaca. Wah. Pangapunten putra Gatot Gaca ngatuk kesmah ngabah. Syukur bagi aku mayangan aku angkat terkaca nuhun angkat terkaca kasih rumah sehat ayah ibar nawa nuhun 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 cari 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 paman pangapunten putra paman angkat terkaca nak mang kasih
calik omangga pang pang paman paman hapunten paman duh paman hapunten paman sareng sah deui aya nu rek didamel ngaranna teh Bang Jayaningrat anu mana katet kaca cenah ka jero saderek Jayaningrat mangalebet ka sieun Allah pangapunten kaula Jayaningrat yang akun semah pangabakti kaula pun Jayaningrat oh iya anya nu hayang gawe nagara mata teh nah memang geus buleut tekad anjeun hayang digawe. Leres kaulan egalara. Kaula tega ati. Kaula tega. No. Panghayang asup gawe ka nagara Marta. Sabab nagara Marta mah nagarana adil kalawan bijaksana. Istilahna hiji pamimpin sakoleh pangkeh sacangeut pageuh cuetkeun hideung teu ponteng kana koneng kataci kaulah ku Prabu Yudhistira ka kebijakan anak ku kaadilanna oh nuhun kali cenah atuh rebu nuhun Pak Kamatara teu ka pinomering atuh geus mah pangabaktos sunyuk ka kadipati oge diuk kas calik atuh ka Raden Gatot Kaca ge calik sadrek ieu dipengker segala oh mangga kawan apunten sanes kaula pirang tata krama sareng para pejabat kaula ini kunaon kunaon anjeun sok yuk saha deui ya. Astra jingat dawa lagi ngiring gandawala tong asup ko teh asa sia tadi ngawaca deui coba jing dawa muda mangga siap aduh agan ngakus mah bakteus abi agan tuh nuhun astadinya nuhun sehat maneh alhamdulillah bapa maneh nyeta pun bapa teu aya teh saminggu abi jumlian pun bapa abi teh matroli sang juragan Gatot kunaon bapa mah teh aya ngeuna eta abi teh terang itu buka kunaon bapa teh jujug eueuh kitu atuh ka Gusti Panajuna ge nyatu sumah batus syukur diterima sajeng nuhun agan nuhun asa jiga den nuhun mangasa jiga punten we bae dipangkeureun saya oh sok cepet kali cukup deket kau lah yuk nuhun den Yai Arjuna Adi Kaula anu moal bisa dipisahkeun di antara Arjuna Kresna Kresna Arjuna Janaka Narayana Narayana Jaja Janaka baheula urang ti jaman leutik lin babarengan nepikeun kana gede dewasa malahan anjeun jadi adi ipar kaula kulantaran ka anjeun Arjuna mibanda atawa ngajodo jeung adi kaula nyata Sumatera kawuh ti malan Raka Batara teu geus teu bisa dipecahkeun deui hubungan utaina Arjuna Kresna Kresna Arjuna Janaka Narayana Narayana kaleuwih raket kunaon kuh tali persaudaraan nyata nu jadi adi dipigarwa ku anjeun Arjuna. Taina kaula ditip Sumbadra kade jeung ieu teh asa aya naon kaula teh. Istilah nama hidup teh asa teu merojog tanpa larapan, asa siga nu udag-udag maling, asa nu udag-udag bangsat aya naon. Gatot Kaca, bawa wa putra wa kaca siap wa aya naon cek pejakeun dong. Sabab Arjuna tara gusah-gusuh kitu rusuh pamenteu anjeun siga nu pias. Nah rewas anjeun Arjuna. Ningali kaula asa sieun Arjuna padahal Arjuna mah satria anu kuat. Isna satria anu
tageh anu tangtu tapi katingali dina poe ieu detik ieu asa parareta. Cik aya naon? Bejakeun ka kaula yeuh. Aduh. Sah ka Batara. Yai. Ah, Batara pangapunten rayi. Apunten rayi Raka Batara. Kelah masalah naon dasar. Bingung akang teh cari-cari. Mangga cari-cari teh. Raka Batara. Satu acana rayi nadaha punten. Sarebu ulah janten benu salaksa ulah janten nu kauning galih nu dipamlih ka ulah teh. Maksud saya naon teh? Kada tinggalin buletah yang ini ngerakun lagi daun pasti. Kangaranan Krishna istri pisahkan, bisa dipisahkan dengan Arjuna itu. Tambah katalian ku pamajikan dia. Jangar sih yang ngerakun lagi. Aduh, paman banget serius dan banget. Mangga Gusti Pati carioskeun Gusti cepat. Kira kabatar hapunten kaula sekali dihampura ulah janten menu ka kaula janten amak ka kaula. Oh moal atuh yai moal kira. Akang teh batara. Akang teh lanceuk anjeun. Setiap lanceuk pasti bakal bumelah ka adina. Adina panas lanceukna bakal panas, adina tiis lanceukna bakal tiis. Kapan tadi Arjuna Kresna mau bisa dipisah? Komo katalian tu pamajikan adiak. Ya teh kalau teh kengin musibah Raka Batara. Musibah naon ya. Tadi jam 8 kedatangan Dawala jeung hiji buta. Dawala. Dawala tapi Dawala mamalihan gitu. Kekekekeke. Maksud mamalihan kumaha? Benten jeung Dawala nu aya sareng kaula ijin gatep kaca. Ari maksad Dawala mamalihan naon? Nyata bade nyuhunkeun Dewi Sumbadra pamajikan kaula. Lamun teu dipasihkeun Sumbadra dibeli. Itu kurang ku emas picis inten berian. Sabaraha kilogram daekeun sangukeun. Dibikeun ku saira panginten kalau teh jelema gelo lamun hiji salaki mikeun pamajikan. Kalau teh bade jelema koclak lamun hiji salaki ngajual pamajikan. Oh nyalaras laras laras sae sae. Tuluy nya kaula teh dipertahankeun nya kaula teh ribut. Gelut kajenting paeh kalau di para pamajikan ku dibikeun. Akhirna kumajai. Kaula eleh Raka Batara. Mang Ocit diteungeul lebih ngaceulepeng. Dicageurkeun deui. Nya Mang Ocit ngajaga Sumbadra kaula gelut. Kumaha tah gelut teh diteungeul kaula ngacoprak kaula panas teungeulna si Dawala. Aduh, arah tuleng edan si Dawala. Aing dikisik ka si Dawala goblok eta. Hebat lah jago hungkul lah. Percaya ke jeung kacamata lah teungeul jeung kacamata pencar. Ieu kabudak warang jang bang cai ningrat kepercaya aing mah lah nah teh. Salira nu jajaten eleh kaula eleh Raka Batara. Teu bisa nanaon kaula. Aduh. Naon eusa ieu? Paena stiker sayang di Dumampara. Watak wantos Linalendra Kresna tuduwung samenea gelar Batara. Uga singsang matunggal. Sakolepatku Batara Kresna kat tinggal yen ieu Dawala memarihan luar biasa pangabrutna atanapi luar biasa pangartina Arjuna moal kuat nantingan ieu Dawala. Oh nya atuh yeuh nya saluhur getak-tak mahaluran sirat naon sirat teh geuh aing mah euy geus teka-teki deui euy. Pakai jeung salura tak-tak mau dan sila. Moal kuat jadi. Engkege bakal apal saluhur-luhurna tak-tak moal ngaluh dan sila. Keun bae yai akang sanggup bebela. Kek akang rek nanya itu ke budak saya itu karena anu paling mana? Anu jeung saya lah. Oh, bang jadi ngat.
Eh, kasep bang-bang jani lah. Kaulah nun, kaulah. Bener aja nek kawin negara Marta. Laras, kaulah nun. Daik anjen gawe negara Marta diterima ku kaulah, kaulah kira sarwa. Pasti istilahnya nitah kaulah. Ku kaulah bakali uji anjen, bakali coba anjen pikin. Istilah nama lulus tidinya anjen bakal diterima gawe negara Marta. Sanggup anjen pikin ujian. Dibanding ujian di kaulah. Rampung lautas pendika manga. Kaulah siap nampi ujian ti salila. Hajen teing islanahi anjen. Nanon ke jiwa ragap. Mati oge. Daya sudana kaulah kenaon. Sanajan buyang getih kaulah asana bela urang-urang Amarta. Iye impian kaulah di zaman letih. Alusannya. Tukis salira tenang ujian teh pan itu budak anyar iya kalem deh tenang ya itu percaya itu si Batara Madul karena dia Batara Krishna ya Batara kepinter malah tugas Batara mah bikin ngarepehkan kumpulan kadoliman dalam dunia ah percayain lah beda aja nih ingat kapan jadi tugas sih namanya. Aduh, putra hoyong ngiringan dua tekudu ketekasa anjen mah ngabaturan. Hidup jaya ningrat. Aulah nu. Bakal diterima gawe anjen hiji ujian mah kan hiji hungkul. Mentah sumbadra dibikin karjuna etak ujian anjen. Ucuk sumanga kalau sayo ke tanaga yang mutan rara pati kaulah. Asak itu. Hayu, urang lu mampah ke negara Marua. Gerbah urang teangan eta si raja Parwa Murka patina jasa kijing sidawala ini tuh akang bakal nyaksian ningalikeun sepak terjangna yai kaulah nun kula yin anjeun lah pileun tapi kalau teh moal kuat anjeun pan tadi geus eleh anjeun oh sadaya daya rak ka Batara jeung akang urang nyaksian teu kaca wa putra teu kaca wa ngiringan putra buah yang asaan tenggelan tegas na sidawala anjen pek barengan bang-bang jaining lah barengan ku anjen kat-kaca mang anjen Arjuna jeung uak bakal nyaksian astanya nga abdi syun bantuan kat-kaca sabab itu loba buta wayah na anjen asalnya bantuan bikin ngalawanan turjana cuti yang utang oh mangga gan mangga siap 86 agan. Nuhun. Kaulah izinan, kaulah yang mek-mek sidawala. Pemerihan itu. Terus cuma takkan nuding-nuding kasih sidawala asukan. Dan ten kaulah menyaksian nungkul. Anjen menyaksian yang kaulah. Hayu, kurang lu mampah menuju ke negara Marwa Gerbah. Kurang tangtungkan. Si Marwa Gerbah. Si Marwa Murka anjara-jara saha. Anjen sana patina saha. Ia bakal tuntas. Ku ya budak koran bakal diuji kalau nyetak bang-bang janin lah. Abuh timbalan mangga kalau mangga sok timbalayu. Ayo yayi, yayi Arjun, hayu. Jin akang yayi urang barengan. Urang lu mampah kana gara karwa geupah. Hayu yayi. Asalnya barengan sana tegak hayu. Urang lu mampah kana gara mana. Siap. Siap kan. Aduh. Gatot gaksa anak mang. Siapkan tenaga pikiran Raden Janingrat. Kaulah nu wayah nak mentah sumbadra pikeun kaulah anjeun bakal terima gawe. Ucuk sumangah kaulah nu ieu mah ujian anu gampang. Sobah kaulah mana geus ngasaan teuleun sidawala prak wae nyalaksanakeun. Mangah calik geus sareng. Ditung kaulah. Tangka Batara atosan Tangka Batara ieu. Ayo urang sami-sami berjuang jeung kaula. Urang lu mampah kana gara Marwa Gerbah. Mangga ti payun ka sieun. Ayo. Bot, barengan bot. Ayo deh, ayo. Lu mampah kana Marwa Gerbah. Ayo deh. Duh. Aduh. Den. Lain geus rido den teh. Kaula rido mah cokot. Tega. Kaula tega. Bener wani ka itu. Bukan perang,
Ujeng hingga ngalawan marwa marwa murta aing mah sakabeh negara enteu siksa we. Oh sip atuh hayu memang bareng yuk emon kita berjuang menuju ke negara marwa hebat hayu hayu mangga mencepet mangga marwa murta sengaja awakmu pinter lah ketengar gagah sakti ora ketara main bisa men nantingan aja nih wah di kaulam bang bang cengla tungguan aing pasak disiksa siapa aing buat aja Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawargi Mang Cepot sadayana, waya di dunia sadunya, pokona mah di Indonesia di kampung di kota, ulah hilap ka lembur si Cepot, like, subscribe, aktifkan loncengnya. Mudah-mudahan lembur si Cepot langkung jaya sukses. Jangan lupa like, subscribe, aktifkan loncengnya. Lanjut share dan komen. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.